Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun hampura insun, kidung sakral saung patepung di gunung. Saung patepung di gunung, patepung sukma suci nunangtung. Idin Gusti anu agung, para saderek opat mungpung tepung kanu agung, tepung lawang di gunung Padang. Sukma suci anu caangna terang narawangan. Gerak Gusti raga muntang kahiang wenang, cahaya tunggal dinataran mawujudkeun nu dikarang. Saung patepung nu nangtung, cahaya tunggal nu gumulung. Opat saderek pada mumpung, rek madepkeun kanu agung, jadi tunggal cahaya payung. Moncorot payung cahaya, metuna tinu kawasa, nyata payung cahaya mulia. Diturunkeun ke alam dunia, nami raga anu suci, nami suci kudrat pasti. Nami tiba sareng Gusti, jadi gumulung ngahiji. Tunggal nami jadi wangi, wujud raga anu suci nu jadi wawakil Gusti, wali kodim anu suci. Nu disebut wali tunggal, tilu gumulung satunggal, jadi kumpul raga satunggal. Ngagerakeun raga Muhammad numawa Islam sajati, bukti raga Muhammad nu suci. Saung patepung di gunung, ayana di gunung Padang, tepung rasa anu eling, sukma suci nu manjing, anu eling beurang peuting, tetap nganteng kanu agung. Langgeng nganteng kanu eling, sukma raga anu suci, dat Muhammad nyata ilahi, wujud tajrid diri bukti, kanu suci nyata Gusti, jumeneng satunggal sahiji. Saung patepung melentung cahaya nu agung, di alam dunia anu nangtung, nyipat kajal masa kabeh. Mengagerakeun maraneh Gusti nya sembahkeun maneh. Janji tadi anu pasti, saderek 5 darmaji. Di saung gunung melentung, opat saderek pada mumpung, kanu nyepeng payung-payung, opat 5 jadi payung. Geus pasti jadina Gusti ngadegkeun Islam sajati, tilu 5 jadi hiji, ngawujudkeun raga suci. Jadi jalan kanu suci, tri suci raga suci. Wujud jadi mulyawani, hukum negara jadi suci, anu mawa kudrat pasti. Jadi jumeneng bareng Gusti, langgeng hayat anu suci, kudrat pasti, ati suci. Mungka Gusti abdi nyalindung, sang mungka Gusti abdi ngedapi tulung. Muga Gusti nang tayungan, amin ya robbal alamin. Pondok
temenang disambung, lojor temenang dipotong, mipit kudu amit, ngalah kudu menta, ngagedag kudu bewara, ngalucikur kudu matur, ulah goroh ulah linyok, ngadek kudu sacekna, dunia kudu diniakeun, ulah sirik ulah bidik, ulah ngaruksak nagara jeung bangsa. Gunung teu meunang dilebur, lebak teu meunang diruksak, larangan teu meunang dirempak, buyut teu meunang dirobah. Pendek tidak boleh disambung, panjang tidak boleh dipotong, memetik harus permisi, memanen harus meminta, sesuatu harus diumumkan, menggali kencur harus mohon restu, jangan ribut, jangan berbohong, menebang harus yang sesuai, yang benar harus dikatakan benar, yang dilarang harus tetap dilarang. Jangan iri, jangan dengki, jangan merusak negara dan bangsa. Gunung tidak boleh dilebur, dihancurkan, lembah tidak boleh dirusak, larangan tidak boleh dilanggar, buyut tidak boleh diubah. Amit bade ngaso heula, tamat bade medal sila, panuhun ulah dicela, nutur nyukcuk ilmu nu baheula. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.